Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu was-sami'ul basyir. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innama bu'istu litammima makarimul akhlaq. Alhamdulillah kakesana anu jadi dayeuh ngolah negara kesana bapakku masyaallah dukatos sebagai tepang sang manten luar biasa. Desa Santana Mekar, Kecamatan Cisayong, Kabupaten Tasikmalaya. Yuswa tos 60 genep suanten mah ABG kene Pak Kebun. Mending ageleger keluar ka kopi. Mugi damang sehat panjang yuswa berkah mimpin ieu daerah. Janten imamun adilun, imam yang adil. Imam menubaka kengeng pandang tayuan di Allah yaumala dilla illa dilluhu. Engke dina dinten kiamah di saat orang bingung milari perlindungan mantena bakal dilindungi kalabat warga masyarakat kaum muslimin orang sadayana. Kaksana Bapak pimpinan pondok pesantren, imam besar masjid, para kiai, para alim ulama, guru orang sadayana. Alhamdulillah dari tepangkeun masyaallah di aparat di Kapolsekna masyaallah dan ramilna luar biasa rempek masyaallah. Ibu Damang Bu sehat Bu? Para panitia, mahasiswa, mahasiswi menuju KKN, masya Allah luar biasa generasi penerus. Jemaah rahimakumullah, ta'aruf sakedap ibunya. Tanya Bu, sapagi dakwah Radio Rama FM bersama Yayasan Darmutakin kantun suungkeun brosurna isi formulina tawis. Ayeuna keneh mangga Ustaz Kang Hayata masih aya. Kasan kamari di Pangandaran, ayeuna di Santana Mekar, Kebo di Cijuhung, Sukaratu. Mun pipados wangsul dinten ayeuna enjing kosong Pak. Lebar ya, enjing geus pose di Tasik karasan aya 2 jadwal mungkal rasan qadarullah teu cios. Pilih bade anu manfaatkeun kanggo dinten enjing acara model kieu mangga ayeuna keneh. Ya. Baik jamaah rahimakumullah, ieu teh Pak program teh tos berlangsung di tahun 80-an keliling daerah Jawa Barat pibados. Bentena kapungku maya sponsor produk aya nama teu aya. Ieu sponsorna pibados sareng para pengurus. Niatamu hiji ibtigoa mardhatillah. Hoyong keng ridho ti Allah azza wajalla. Ieu teu kedah bingung Bapak Ibu, kumaha cenah teu kedah sadayana terus siapkeun ku ibados. Janten kantun nyayogikeun tempat jamaah acarana mangga sesuaikeun sareng kondisi. Salajengna pibados teh sabab desa sabab gudung teh da ka kota mah langki pibados ka kota mah seueur nu saneh seusan piragu. Anu diulem teh geuningan. Nu kudu kandel amplopna teh. Dan alhamdulillah timbal mekal Bu, kendaraannya anak kedua operasional kedah hariwang nu hiji panhun teh tumalih baris gaduh proyek di Bandung proyek akhirat hiji hoyong ngalegaan pontren Bu lajeng ngalegaan masjid mung sakitu teu pira Bu lahan tanah genengeun pontren teh aya 2 hiji 12 tumbak pangosna 1,1 M. Eta Bu. Tah, maksana masa teh neda doana wungkul. Ieu nu kamari Bu tah. Kumaha Bu tah? Oh.
Jadi September lajeng ayah bu ayah araya Masya Allah. Saya masjid di Bodos pak. Ia Pontrena di Darul Mutakin, Yayasan Darul Mutakin. Di Bodos uningannya, bos nyambung tuh anak. Tah pak, lauk cisayong pak tah, 5 kiloan bu, 100 ekor. Mung ima pahit dagingnya. Alhamdulillah Rabbil Alamin, kita ucap bersyukur kepada Allah Al-Jalla yang telah melimpahkan beragam kenikmatan pada kita sekalian. Termasuk di antara nikmat yang sangat besar adalah alhamdulillah kita semua diberikan kemampuan untuk membangun dan memperluas Masjid Jami PPIA Taqwa dan Kebun Kopi Pamili 198 Cibirum Kota Cimahi. Alhamdulillah Anda saksikan ini dia Masjid PPIA Taqwa yang dibangun 2 tahun yang lalu, diperluas dan dipercantik. Alhamdulillah berbagai spot telah kita selesaikan bersama. Namun demikian ada beberapa spot lagi perjuangan kita, jihad kita untuk menuntaskan Baitullah ini. Di antaranya kita membutuhkan 160 granit. Nah ini dia untuk menyelesaikan 3 penyakit. Eta hiji bu, proyek teh kedua ibu tah. Pembebasan lahan wakaf. Payunan pintu gerbang gedung dakwah Darul Mutakin. Oh iya buta. Tah mending ngawagal bisanya 12 tumbak terus kalau DM Darul Mutakin gaduhna Ustad bae di Ica palai sabaraha palai hiji koma hiji cek udah sasalaman. Tapi tong ayeuna teu boga duit. Nyuhungkeun heula ka Allah Azza wa Jalla. Kaduana ibu tah nadapi dua teh. Alhamdulillah Rabbil Alamin, alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Rabbul Alamin. Perjuangan dakwah Yayasan Darul Mutakin bersama Dialis Ramai FM terus berjalan. Kali ini kita sedang melelang tanah wakaf untuk perluasan pondok pesantren Darul Mutakin seluas 557 meter persegi, terletak di Jalan Kebun Kopi 209 Ciberem Kota Cimahi. 557 meter persegi atau sekira 40 tumbak. 20 tumbak berupa bangunan permanen 2 lantai dan 20 tumbak lagi berupa tanah kosong yang nempel. Ayeuna gaduna bu orang Cenas bu tah. Dek pindah sana. Badi Ica ka Pak Haji sana. Alhamdulillah. Seberapa pangosna bu? Dengan Madrasah Darul Mutakin. Harga jual semuanya senilai 4,2 miliar atau per meternya sekira 7 jutaan rupiah. Nadapi doana bu. Brothers terus 2 dinten misalnya di dinten Rebo keliling daerah nyepangan para sepuh, para kiai, paling ulama, jaman soleh. Ibu harus badai ngadua ka Allah Azza wa Jalla, mugi dikabul ya perjuangan wakaf teh sing engal kagaleh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd la ilaha illa anta ya Hannan ya Mannan ya badi'as samawati wal ardi ya dzal jalali wal ikram. Allahumma rabbana anjil alaina ma'idatan minas sama takulana idan li awwalina wa akhirin wa ayatam minka warzuqna wa anta khairul warzuqna wa anta khairul Allahumma la sahla illa ma ja'altu sahlan wa anta taj'al hadza idza syi'ta sahlan. Amin ya rabbal. Cekap tah ngulem ke udah cekap ku amin ya bu. Fungsi ikhlas gitu. Yuk orang ngawas pak. Hadirin rahimakumullah, hilap palai ka Mekah palai. Hoyong biasa, hoyong pisan ieu teh. Hoyong sok atuh yuk orang tinggal labunya. Mudah-mudahan dikabul ku Allah.
Sahabat Ramah, mari laksanakan ibadah umroh bersama Darul Muttaqin. Full ibadah dan tausiah, aman, nyaman dan sesuai sunnah dengan pembimbing Dr. Anas Haji Asep Rohidin MAG, pengasuh dialog Islam Ramah yang hadir setiap hari pukul 5 sampai pukul 6 pagi dengan fasilitas hotel bintang 4 dan 5 di Mekah dan Madinah. Jarak dari hotel dekat dengan masjid. Perjalanan dari Jakarta langsung ke Jeddah dan tidak transit. Dengan uang 1 juta rupiah, sahabat Ramah sudah dapat booking seat umrah dan mendapatkan perlengkapan umrah, manasik umrah 2 kali, bimbingan selama di Tanah Suci, bus AC, makan 3 kali sehari, visa asuransi, city tour Mekah, Madinah, dan Jeddah. Daftarkan segera perjalanan umrah sahabat Ramah ke Gedung Dakwah Darul Muttaqin, Jalan Kebon Kopi Family 198, Ciberem, Kota Cimahi. Telepon 022 602 6559. Telepon dan WA 0815 609 6268 atau klik www.darulmuttaqin.com. Umroh bersama Darul Muttaqin, full ibadah dan tausiah, aman, nyaman dan sesuai sunnah, meraih pahala ibadah umroh mabrur. Janten cekap 1 juta rupiah. Angkat kaping 8 Sawal 28 Maret 2026. 1 juta rupiah booking seatna, Bu. Ngahulang. Ye kapan, Bu? Tah. Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata Wah asbunya ya sasantal Mekar naik kapal gak kuda airlines, Bu. Kalebetkeun, Bu, 450 lebetna, Bu. Iya, badai sadayana angkat. Didoakeun mugia engga dikabul. Ya, mangga Kang Yana gambarna dobelkeun. Bismillah. Di luar yang meninggal gambar, Bu. Mangga ku tim urang dobelkeun. Dah punya anu luar yang meninggal ustadna cenah. Bismillah. Naon judulna, Bu? Menggali hikmah peristiwa Isra Mi'raj. Sesuai sang momen, Bu, ya. Isra Mi'raj. Quran surah Al-Isra surah 17 ayat kahiji, ayat fotokopian. Ngaos teh mah di fotokopina aya, di layar lebar 2 layar lebar agung aya. Live langsung di Facebook, Bu, TV DM by Facebook, by DM streaming. Ya, anak-anak mahasiswa tolong di-share ya. Jadi DM streaming by Facebook. Tinggal, Bu, ayatna, Bu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yuk sareng, Bu. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barokna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul. Hebat, santana Mekar dilawan itu. Hebat Al-Qur'an sip. Ini ayat jemaah rahimakumullah, jemaah yang nonton lewat TV DM, terima kasih. Ikut terus ngaji sampai tuntas ya. Kita sedang ada di masjid besar luar biasa Al-Ikhlas di Kampung Citepus, Desa Santana Mekar. Pak Kades nyolong di pengkel ya. Baik, jemaah yang Allah muliakan, yuk kita lihat, Bu. Ayah, Pak, Ibu di luar ya gambarnya? Ayah, mohon.
الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Nu ngaos dage imam di Mekah Bu, Masya Allah. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil. Maha suci Allah zat yang telah memperjalankan hambanya sahabu Habibana Rasuluna Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lailan dina hiji wengi. Kapan itu wengi? Nalika sabada Nabi sallallahu alaihi wasallam kenging mangpirang-pirang ujian nu kalintang pisan abotna. Kawitan Siti Khadijah radhiyallahu anha mantena wafat, istri pertama Rasulullah SAW yang hartanya, pengorbanannya, bahkan nyawanya dikorbankan demi dakwah Rasulullah. Bikin kehebatan Siti Khadijah mengaturkan ku orang desa ya, kampung astagfirullahaladzim Citepus di Bandung aya Citepus sing sapertos Khadijah Citepus. Hiji waktu Rasul ebok dina pangkunanana Jutibra mantena teu wantun usik bilih gugah kanjeng Nabi. Kelami cai nakdak kecelak Rasul gugah aya naon ya Khadijah. Ya Rasulullah, usiaku lebih tua daripadamu, sekiranya aku wafat kau masih berjuang berdakwah memerdekakan agama dan kau melewati satu sungai yang besar di belakang musuh mengejarmu, maka galilah kuburanku nanti, kumpulkan tulang-tulangku, jadikan jembatan biar engkau bisa melintas selamat di kejaran musuh. Subhanallah, hebatnya Khadijah. Mawi pangpayuna lebet kasugate mantena. Allahu Akbar. Mantena istri satu-satunya yang mendapat salam langsung dari Allah Azza wa Jalla. Jasa nama manusia yang pertama kali beriman sebelum manusia sealam dunia belum mengaku Islam, namina Khadijah. Luar biasa ya. Nah, telami geltuk teh wafat deui pamanda mantena Abu Thalib bin Abdul Muthalib, backing beliau, kekuasaan beliau, masya Allah, harismatik beliau di Quraisy dijadikan tanon, bahkan pasang badan demi keselamatan keponakannya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ngantun ke serangan musuh musyrikin Quraisy mesti itu dia. Tiap hari ancaman kematian mengintai beli para sahabat Rasul, maka Allah Azza wa Jalla ngalungsurkeun ieu ayat ngondang ka Kanjeng Nabi ka dieu Isra wal Mi'raj, di mana kawitna startna minal Masjidil Haram, di Masjidil Haram di Mekah Al Mukarramah. Tujuh ebok manten di Binde Mispalah di sana kami Haram kuali ka Cibias Salam. Terus kitu hiber ka mana Masjidil Aqsa di Palestina, mun di kudaan 3 bulan ame tepi buat. Terus kitu Mi'raj naik ke langit. Langit mana? Langit kat kana kurang, langit ka hiji. Terus ini jarak di bumi ke langit. Oke, orang ukurnya, orang terajian insyaallah. Ame terang. Langit ka hiji tembus langit kedua. Katilu ka 4 ka 7 tembus ka Sidratul Muntaha. Mulih deui. Sabada mulih Aisyah Umminin bojo mantena nguningakeun tempat ebok Kanjeng Nabi SAW masih terasa hangatnya olehku. Berarti minallah itu sekedar pisan, Pak. Allahu Akbar. Naon maksudna? Linuriyahu min ayatina, supaya kami memperlihatkan sebagian tanda-tanda kebesaran kami ke Nabi Muhammad SAW nu diwikeun ka urang sadayana kalbat ka urang Citepus. Innahu was-samiul basir, Allah zat yang maha mendengar dan maha mengetahui, maha melihat. Hadirin, tah anu dibade diawasi ya Ibu, sakalimat we linuriyahu min ayatina. Mangga ku para kiai tafsir Jembar nama kudu sakedik we sakalimat we.
orang coba tafsirkan ku teknologi, ku pengetahuan kalimat linuriyahu min ayatina. Surah Allah Azza wa Jalla diantawis maksud Allah ngajengkarkan Muhammad SAW Isra Mi'raj diantawisna supaya kami bisa memperlihatkan kepadanya sebagian tanda-tanda kebesaran kami. Hadirin, ia peristiwa teh jantan ujian, Pak. Ujian keimanan. Iba kanggo kaum muslimin zaman tipayun termasuk umat manusia anu harita di Mekah teh, Pak, nu beragama Islam teh namanya 30 orang. Can aya orang citepu can aya kita, Pak. Sebab as-sabiquna awalun kirang langkung 30 orang. Tiba-tiba hiji waktu Rasulullah ngadeg bewara kasakumna musyrikin Quraisy bahwa kaula geus ngalaksanakeun Isra wa Mi'raj tadi penting di mana Muhammad di Mekah ka Palestina terus ke langit. Maka saat itu manusia Mekah terbagi 3. Hiji ayam langsung sami'na wa atona, menyatakan apapun yang diucapkan oleh Muhammad aku percaya. Lebih dari itu pun kami percaya karena Muhammad tidak pernah bohong. Saha Abu Bakar As-Siddiq. Anu kedua sebaliknya melak cangkeng. Tah ya mulai ya Muhammad teh. Ya ada kieu cenah naudzubillah. Abu Jahal Abu Lahab CS. Teh paman Nabi keneh pada masih keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, mereka menolak mentah-mentah anu katilu kumaramena we tengah-tengah nguntungkeun wae ngilu cenah ka Muhammad aguikeun moal gitu. Abdullah bin Ubay teh orang-orang munafik. Nah, jemaah rahimakumullah, cik ujian ka orang Citepus, Bu. Percanten teu mun aya sireum Citepus bisa ka Mekah. Kumaha ngarayapna? Wai kalimat lagi subhanalladzi asra bi abdi mantena Rasulullah sallallahu angkat jengkak di Mekah ka Palestina hibakait henteu angkat ku anjeun, diberangkatkan oleh Allah Azza wa Jalla zat yang maha kuasa. Aku badai ka Mekah ke 8 sawah jeung pibados ya. Amin tuh, Bu. Sakeluarga dina raksukan nempel sireum Citepus. Dina koper teh mekal gula Citepus, digembang ku sireum kana koper naik kapal blesat rugi ka Mekah. Sireum Citepus di dieu cenah. Lebet akal teu? Lebet akal. Aya teh kitu, Pak. Subhanalladzi asra bi abdihi. Kanjeng Nabi teh teu jengkar ku anjeun teu mapah nyalira. Bukaina teknologi canggih apapun belum ada yang bisa menembus langit yang pertama. Namanya bisa ka bulan, ka Mars namanya dongeng, Pak. Bulan Mars sajengkal di bumi teh, Pak. Masih jauh. Ieu mah kanjeng Nabi ku anjeun bisa nembus langit ka-7 situ tah panginten atuh da angkatna teu angkat ku anjeun, namun diangkatkeun ku Allah Azza wa Jalla. Allah gaduh sifat idza arada syai'an ayyakun tong bujeng nu kitu ku Allah mah nurupi biasa. Hadirin, orang simpulkeun. Ada 3 hikmah penting. Naon, Bu? Ada berapa? 3. Hiji, sok catat, Bu. Aya dina fotokopian sebagai ujian keimanan. 2. 3. Hiji sebagai ujian, 2 membuktikan kebesaran, 3 turunnya perintah sholat palinter cik hapus. Hiji ujian keimanan, 2 membuktikan kebesaran Allah, 3 turunnya perintah. Babi raos mengkutus nu awam, Bu. Intina hikmah Isra Mi'raj kirang langkung ieu, Pak. Itu sekap jam 11-nya saja cekap maos. Tolong teuing awatos cangkeul. Sok, hiji kapitan. Naon, Bu? Sebagai ujian keimanan. Kenapa disebut sebagai ujian keimanan? Hadirin bayangkeun hae zaman onta. Tuh, lihat Bu. Zaman onta. Tuh, tingali. Manusia kita orang Mekah sangat-sangat primitif, saking primitifnya es ibadah ke Allah nyembah nate karena patung patekong dijieun dina batu seri gunung dipahat ku leungeunna ditagokeun di bukit
disembah-sembah, dipenta-penta tinggal. Daungkeun doa nabu. Moal sapi, moal onta dipencit yang disuguhkeun ka dewa, ka patung teh. Ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabb. Nah, sarua jeung urang nya. Pan urang nya Rabbana hablana, Rabbana atina tuh. Nah, orang musyrikin kues orang jahilah Rabbana. Iya, Rabbana itu bahasa Arab. Hartosna ya wahai Tuhan kami. Gitu. Tapi yang dimaksud Rabbana Tuhan mereka hanya Allah Azza wa Jalla. Ya, tah tinggal bu. Patung patekong jenina batu. Oh. Mun deuk perang itu Pak, mun gaduh hajat itu, mun gaduh maksud naon we? Teu wantun ngawitan upami sadang rekes. Tuh, kalata ujah hubal. Quran surah An-Najm surah 53 ayat 19 ayat 20. Oh, tinggal bu, ditaekan tuh patekong teh. Wow, disembah-sembah. Tinggal bu. Oh, Masya Allah. Ditatap dosa. Tinggal bu. Tapi cicing itu si kasebelan itu. Panon bolotot irung nambru beri jebleh tong sik teu malik. Nah, da batu atuh. Muncul urang ayeuna picek manana mah lain batu, ieu teh pangeran. Oh, tinggal bu. Tuh. Naon ieu? Tuh geuningan leungisna di masjid jeung saya zaman baheulana. Masyaallah. Tos أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى. Ayat nabu. Maka apakah patut kamu wahai orang-orang musyrik menganggap Lata, Uzza dan Manat yang ketiga yang paling terkemuka sebagai anak perempuan Allah? Diabadikan Al-Quran. Jadi bu, tuh ongko disembah pangakan teh bu, dipotongkeun sirahna. Allahu Akbar. Geus kitu can sebeuheun dikokos pundukna. Pangeran dikokos pundukna. Zaman jahiliyah Pak, ditagogkeun disembah ngan bingung na sirahna ti balik ti handap. Padahal manehna nyembahna keur mabok. Gitu bu, nalika Isra Mi'raj yang langkung kondisi masyarakat Quraisy keur kieu kacida pisan bodoh katotoloyo kan aya bodoh alewo hanes eta mah sae seunal ieu bodoh geus mah bodoh katotoloyo naudzubillah min dzalik. Rasul nguningakeun kejadian Isra Mi'raj puguh we atuh teu nyambung bujing otak mah itu mah orang gila mimpi meureunan kitu pokna teh sebagai ujian. Hadirin rahimakumullah, punten kasuhun Pak. Aya petarosan Pak, naon petarosan Bu? Naon Bu? Awas Bu. Apakah pada zaman sang masih ada bentuk kemusikan? Tong tarik deui. Ternyata tugas Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teu acan rengse, kanggo anjeun terus rengse. Islam teh sampurna. Namun tugas dakwah risalah mantena teu acan rengse. Wa Rasul ngadawuh al ulama'u warasatul anbiya. Nya urang sadaya para sepuh paling ulama, Pak Ustaz. Mau kada neraskeun dakwah tauhid mantena. Hariwang bilih zaman jahiliyah kapungkur, anaudzubillah min dzalik. Kembali lagi di zaman modern. Mana buktosna ayat bu? Mana punten? Jawabannya uluh. Kalau nyebut banyak, mana buktosna? Tinggal bu. Uniknya selain meminta hujan dan melakukan sholat istisqa, warga di desa sebatkeun da kana mah di luar fungsi bu. Hujan teu lungsur. Jamaah kalapan sholat istisqa laras kedah kitu kedahna Allahumma agisna di antawisna Rasulullah sallallahu. Ya Allah lungsurkeun hujan ka abdi mung hanjakana sajabit nyungkeun kanu kieu tah. Padahal nalika sholat istisqa teh baca Al-Fatihah pasti nagenya Nabi ngadawuh la sholat liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Hadis Al-Bukhari teu sah sholatna jalmin teu maos Al-Fatihah.
Dina Fatihah ayat kelima janji ke Allah. Namun janji apa? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Janji saha urang ka saha nuju naon nuju salat tiap berarti saditeun teh bakal janji tah 17 sokan 17 kali nu parduna wungku can sunatna. Masya Allah. Naon hartosna hanya kepadamu ya Allah kami beribadah dan hanya kepadamu ya Allah kami mohon pertolongan. Gering mau datang ka itu kada besumping ka Allah, rugi dagang ya Allah manungkeun ka itu munyungkeun ka Allah, cek saha cek urang ka saha. Ternyata di daerah ieu mah Jawa mana Jawa Tengah Jawa Timur Jateng Pati nyuhunkeun kanu sanes. Allah bendung mah ibu kucaroge nyaah pisan balik dagang bro 2 juta sapoe tah kustu bro acukna bro perhiasana tah jang hilingna jang botramna itu ngan begitu bapak mulih usaha di Bandung sumping ka kampung si ibu teu aya kamana ulu ke jeung tatangga bendung mah wah talak 12 ya. Naudzubillah ya Allah kayak gitu Pak. Pan Allah nguningakeun aku Al-Baqarah kami geus ciptakeun bumi sebagai hamparan, langit sebagai naungan pe kabeh jang aranjeun kabeh halal kabeh tuang leueut kabeh mung hiji. So Allah fala tas'alu lillahi angdada wa antum arapa sadayana. Jangan kalian jadikan angdat tandingan sembahan selain Allah. Wa antum ta'lamun pada akannya geus nyaho. Bu, orang diciptakan usaha ku Allah, diciptakan di bumi damelan saha? Geuningan uningan. Di tuang leuit rezeki pamasian di saha? Aya mah ka gunung Damang. Tuh, gitu ya. Hadirin rahimakumullah. Tah ieu Bu tah. Hiji deui Bu. Lapindo teh Bu. Ieu gumuruh Lapindo Bu. Mahasiswa para guru besar di ITB sumping kami bisa menutup Lapindo tahun sebagai labda itu tuh tinggal ini mengatakan lumpur akan berhenti ternyata nanti ku Lapindo ku peksinu di ITB ngan tiasa liren sajam Bu sajam buria deui pikaina Pak di lautan lumpur sumping nu kieu tah ku abdi ditiup sia itu oh tiup wah itu pakai pek tebu jadinya kuabu. Namun persyaratannya adalah hujan tidak boleh turun. Karena itu mereka pun mengaku akan bertugas ganda sebagai penghujan demi mencegah turunnya hujan. Kedatangan kedua paranormal ini sendiri bukan yang pertama kali. Sejak kepala desa pika ayeuna teu eureun-eureun. Allahu Akbar. Hadirin rahimakumullah. Tos panjang teuing contona. Saudara jelang bulan suci Ramadan. Tos panjang teuing Bu. Langsung kana ngaos. Tah ieu di kampungan tah tong sebatkeun kampung. Gerhana bulan. Beginilah tradisi keluarga Satria Ningsih. Anu keur hamil karunya kudu kaluar ti imah asup ka kolong. Saat menyambut gerhana di mandian di luhur. Ngamun teu black and white ta budakna. diajak keluar rumah. Tutung sabelah bayina. Bulan secara Nurut we Pak. saat gerhana Tos 2. Membuktikan kebesaran Allah SWT. Tapi panu hebat Bapak. Masya Allah. Piraku orang saya ngawas ayeuna orang tenamihan keimanan. Muntos ningal fakta linuriyahu min ayatina. Zaman hari teh baru setuju kasolohi. Baru orang Cijung asli Pak. Baru Cijung desa Sukaratu kecamatan Seratu. Terus misah apa aja di pemekaran. Tangkai keboka Cijung. Nuju naros ka maki aya teh maneh mah lahu tak teuing ngomong teh nanya teh gitu ngalih pasan teh naros di tong sok loba ngomong ngaji mah daungkeun we gitu masa sok seueur naros Pak eta langit teh kumaha mama eta jelema bisa ka bulan sagala emu teh tahun awal 70-an jelema anu bisa nyaritakeun bisa ka bulan kufur tah maknya bisa ka bulan masyaallah ayeuna mah Bu ka bulan di represi badai piknik kabulan tong kago kabulan kamares di Amerika kayak di mun kabojeng difilmkeun tos siap Bu ongkosna tos disiapkeun hanya pasangan-pasangan muda gratis kamares mung hiji syaratna bisa hibar ulah ngimpi balik deui
Orang maras. Ceritanya manusia bosan hidup di bumi herinding barunya baru gitu ingin membuat kehidupan baru di Maras. Kalau gak kene Bu, bisa nyawa ngebon di Maras ya. Yuk kita lihat mana bukti kebesaran Allah Bu, tinggal Bu. Yuk orang keliling dunia apa? Kedudukan bumi di alam semesta. Masya Allah. Ibu di luar pas gambarna ageng pibados opnya ulah katingal gambar lah. Pas gambarna ageng Bu. Gue terus apalnya nama tadi we di awal. Oke Bu, pas ageng gambarna Bu. Yuk. Full layar. Kenapa Bu? Uang keling dunia Bu. Insya Allah ya santan maka katingali ke di langit saya kumaha kemun ibu ninggal ya kantor kad desa tunjuk ke ibunya. Yuk bismillah sok si cepengan Bu. Orang hiber kaluhur Bu. Kedudukan bumi di alam semesta. Namun sebut alam semesta teh Bu tinggal. Masya Allah. Tai bumi ruang angkasa berbeda dengan kehidupan yang biasa. Anu biru i lautan Bu. Anu coklat daratan, anu bodas ya awan. Di film di luhur. Pek tangan santan makar di mana? Allahu Akbar. Asa panglegana bega sawah 1 hektar. Naik kalau mau naonan. Ini baru kelihatan bumi di awal Bu. Naik di kalau Bu. Tinggal. Bisa kita temui. Pada saat ini 560 juta kilometer di 560 juta kilometer. Pek di Cisayong pi ka mana naik ojek. Allahu Akbar. Di atas bumi kita ada satu makhluk Allah. Tinggal Bu. Atas tempat Anda duduk. Matahari. Yang panasnya PP telana wungkul 3 juta derajat Celcius. Ieu sari kacang naon? Bumi. Allah. Bandingkan bumi jeung panon poe Pak eueuna naonna? Linuriyahu min ayatina. Ke Pak, can diberpisan ye. Sagede naon atuh imah urang? Boga sawah 1 juta hektar eueuna naonan bumi lagi tingali. Naik deui. Terdapat badai radiasi yang bergerak dengan kecepatan 100.000 km per jam yang disebabkan oleh ledakan pada matahari. Para ilmuwan mengatakan pada saatnya nanti energi matahari akan habis. Kalau matahari tidak lagi bersinar, kiamat. Dina Quran matosi baheula disebut Pak idza zulzilatil ardu zilzalaha. Apa sadayana? Tai bulan-bulan, bintang-bintang Bu. Tinggal Bu. Paan angkasa. Sekarang bayangkanlah kedudukan Anda sendiri di dalam kehampaan tak bertepi di ruang angkasa ini. Allahu Akbar. Untuk memahaminya, mari kita bandingkan gambaran tentang jarak di bumi dengan jarak di alam semesta. Di ruang angkasa, jarak antar bintang terdekat adalah 30 triliun kilometer. Jarak bintang dan bintang yang terdekat 30 triliun kilometer. Iya panompe geus kalewat Bu dihanap. Terus jarak pangcaketna di bumi di santal mekar ka bintang tinggal Bu. Dari semua bintang yang gemerlapan di langit, yang terdekat dengan Anda jauhnya 500 triliun kilometer. Allahu Akbar. Kini pan muncang bulan katanya bintang ada gede saeutik. Eta pangcaketna jarakna 500 triliun kilometer. Allahu Akbar. Ieu teh masih aya di samaud dunya, langit dunya. Eusina bulan bintang wae sabaraha kira ngelangkung diperkirakan 300 miliar planet. Bumi nyempil salah satu di antara 300 miliar planet. Yang 300 miliar itu ada dalam satu tatanan sebat galaksi Bima Sakti. Di atas kita. Di atas sana masih ada 200 miliar nukil. 200 miliar galaksi. Allahu Akbar. Itu semua masih di langit nu katingali sama udunya ayat kahiji. Kumaha ayat kedua, kumaha katilu.
tong daya mutan mah kayak mutan Pak. Numawi linuriyahu min ayatina, hebatna Allah jalla. Innahu was-sami'ul basir. Allah ingin memperlihatkan kebesaran Allah, sebagian min ayat, sebagian kecil dari kegagahan, kehebatan Allah Azza wa Jalla nyiptakan alam semesta kehabiban Rasul Muhammad aina duwi kang citepus. Oh, jadi Bu, orang ke Madinah Bu. Tipayun aya museum Asmaul Husna. Ah, lebat museum Mbak aya bioskop raksasa Bu. Jemaah narongkon dihandap mangga digambarkan ku anjeunna bagaimana besarnya bumi dengan teknologi canggih. Pengawitan tinggal Bu, ada seorang yang sedang baca Al-Quran di Masjid Nabawi, ingat tiang nama Bu, AC aya nama kapetna parantos janten hejo. Terus di zoom naik ke luhur, naik makin kecil tuh, makin kecil mungkat tinggal Masjid Nabawi na wungkul, makin kecil Nabawi teka tinggal, hanya kelihatan bulatnya bumi. Makin kecil naik di kaluhur dan kecepatan miliaran cahaya. Di atas sana ada planet yang lain terojol panon boe, bumi terus teka tinggal libur ke mana, terus makin naik, maka ditemukan kurang lebih 300 miliar planet, dan di atas sana ada 200 miliar galaksi. Allahu Akbar. Terus kapunya adegan rahimakumullah, berapa luas alam semesta? Hiji dia tuh jadi linurahu min ayatin, masih bab eta apa? Quran Al-Baqarah 28 ayatna. Muntos ningal ayat kieu Pak, bade naon deui anu nu bade somongkeun ka Allah sakitu we Pak. Ningal kegagahan, keahengan, kehebatan insyaallah. Senang sebeja Pak. Allahu Akbar. Teknologi canggih tiasa diuningakeun. Alam semesta di malam hari, bumi. Sebesar apakah Anda di hadapan ciptaan Allah yang lain? Bulan Pak. Uang ukur Pak. Tiasa kok lagi. Tuh. Berapa diameter bulan itu? Tabu 3.500 km. Apa? Di luar Pak, di luar. Asa panggedena bulan geser ke sebelah kanan. Mercury 5.000 km. Diameter apa? Ibu, diameter kia Pak? Bu, betulnya. Putar. Pokoknya bumi diameter teh ti dieu ka dieu patah. Di dieu ka dieu diameter. Pokoknya buleunna ieu keliling. Diameter kieu tah. Jari beca teh kan? Tah eta di ujung ka ban kepala di diameter. Nah, teraskeun Bu. Merkuri 5.000 km. Sebelah kanan geser Mars 7.000 km. Venus lebih besar 12.500 km. Tah bumi santana mekar tah 13.000 km. Mun badai healing bumi teh sakedik Bu, 13.000 km. Jarak di Jeddah di Cengkareng Jakarta ke Jeddah yang langkung 10.000 km. Mau ya nu naik kereta naik Bu, sepeda ngagoes segendap sasi deui. Ayeuna mapah Pak, satahun tepi. Badai mapah orang dia ka Mekah. Entong kada eme di kapalan. Sugan teh pang agengna bumi teh aya deui masyaallah Kepler 10C 31.000 km. Aya deui nu langkung ageng Neptune 50.000 km. Terus deui Uranus 51.000 km. Saturnus seperti Bu 123.000 km. Nah, aya deui makhluk 125.000 km. Terus Masya Allah Jupiter 150.000 km. Allahu Akbar. Can kana panempoe Pak? Dacan.
tak torojo teh bu tak panompoe 1.400.000 kilometer. Asa panggedena ternyata aya miliaran triliunan kilometer. Jumlahnya sebanyak pasir di lautan. Eta serena aya di langit dunia. Anu kalangkungan ku bagina Nabi Muhammad SAW nalika Isra wal Mi'raj. Allahu Akbar. Tos capek pring naik ke langit. Hiji deui Pak. Naon maksudna Allah nyiptakeun langit? Nah, kupa apa dibahas. Waja'alna sama sarfam mahfudha. Kami menciptakan langit diantaranya sebagai pemelihara. Sakfam mahfudha. Ya bumi muntah langit Pak, meteor yang tiap hari entah berapa ribu, berapa ratus ribu, berapa juta pasti kena kaci tepus. Disaring kalau saya jaga. Sebab atmosfer itu apa? Isasan dubi ke area bumi terus hancur di angkasa menjadi debu. Iya ayat nata. Quran surah Al-Anbiya 321 ayat 32 telah dibuktikan oleh penelitian Masya Allah abad ke-20. Linuramin ayatina. Ayo naik ke langit Pak. Yang melingkupi bumi berperan sangat penting bagi berlangsungnya kehidupan. Kumaha jadi meteor jatuh ke langit tuh, ke bumi. Besar ataupun kecil ketika mereka hiji we loloskeun ka bumi Bu, tinggal mencegah mereka jatuh ke bumi siga kumaha balukana beledak. Tos moal aya ka si malih teh. Rahman Rahimna Allah dijaga langit sakfam mahfudha ku 7 lapis langit. Masya Allah. Tos turun di kahanap naik Apollo jelek di Citepus. Ayeuna urang jalan-jalan Bu. Orang ninggal beragam keunikan ciptaan Allah Azza wa Jalla. Ada manusia berkepala 2, badan 1, tangan 2, kaki 2, hidup normal, jadi mahasiswi lulus di sarjana 2 nana. Istri deh, yuk tinggal Bu. Kok bisa? Tadi ya ayat tadi, idza arada syai'an ayya. Bagi Allah tidak ada yang mustahil. We wanted to do this documentary so Allahu Akbar, tinggal Bu. have to always stare and take pictures. Asli Bu. Like when they take pictures so they just Nah bisa hirup cenah kumaha tuangna kumaha leutna tong emutanna kumaha Allah we. Allahu Akbar, damal di kantor terus kuliah lulus bisa nyetiran mobil, bisa dangdo sakali ewang. Nganu bingung kumaha nikahna kakak pakau ataros teh mah. Taros apa kau atau hukumna eta mah. Mun kumaha nikahna yo, da 2 jiwa. Allahu Akbar. Aya teman-temannya tuh Bu, tinggal ibu dangdos keduaan. Tara pasea, kabayang paseanya aku we. Tos ieu mati balik manusia diciptakeun ku Allah teu beugah suku ngan boga lungun leungeun 2. Tapi tidak minder, Masya Allah. Pemuda ini justru sebaliknya, tidak bertangan dan tidak berkaki, gulutukan. Tegaduh panangan terus sampean baik kumaha hirupna. Ternyata dia menjadi miliarder. Ayo, orang Citepus pemuda, ayo masih nganggur kene. Manusia ditakdirkan kalau tegaduh sampean, tegaduh panangan jadi miliarder. Bisa ngaduit. Kumaha kreatif Pak. Tinggal Bu, kumaha kreatifna. Masya Allah, tinggal Bu. Dia mendapatkan undangan ke berbagai macam negara untuk menyampaikan kelebihannya. Ngan di pasien jempolnya sasiki Bu tuh. Masya Allah, dia bisa mainkan musik dan jempol Pak. Bisa hitu teh unggul. Bisa menghibur, bisa menjadikan mahasiswa pelajar menangis seketika. Tapi bisa juga menjadikan mahasiswa pelajar tertawa terbahak-bahak. Allah Akbar. Ini mudah jadi motivasi kepada pemuda Pak. Nah ada alasan nganggur dalam Islam itu. Bukan mencari kerja, ciptakan pekerjaan. Tuh tinggal. Kumaha hudangna cenah. Dia cerita dari awal dulu, aku fit hudang. Tapi aku gak pernah minta bantuan kepada siapapun. Aku berusaha untuk bisa bangun. Dia bisa berenang, atlet berenang Bu.
Masya Allah, aktivitas dan sebagainya, segar bugar badannya dia. Masya Allah. Terus lamiting. Alhamdulillah. Lagi-lagi Quran surah Al-Furqan, Allah menciptakan sungai di dalam lautan. Terpercayaan, Bu. Ketika orang Eropa menemukan sungai di dasar laut, pirah kemana-mana. Semua perguruan tinggi dunia merasa hebat, fatwa muji kata jelema. Penemu sungai di laut. Dan sungai yang di dalam lautan, China sami, saya laut ma asin, eta teu asin, Bu. Padang hiji China. Hewan-hewan yang tumbuh beda dengan ikan yang ada di lautan lepas. Tumbuh-tumbuhannya, karakternya beda dengan di lautan lepas. Sami jeung walungan di kalunggung dah. Mana, Bu? Tinggal. Yuk. Linurahu min ayatina. Masya Allah. Ternyata dalam Al-Quran, selamat. Quran surah Al-Furqan surah 25 ayat 53. Wa huwallazi marja bahaina hadza anpun quratun. Allah telah menciptakan dua sungai. Mereka satu yang lain tidak bisa bersatu karena ada garis pemisah. Tos kain dia, Bu, ayah hujan darah. Allahu Akbar. Nalika zaman Nabi Musa alaihissalam, Fir'aun JS diazab berbagai macam azab. Ayah hujan bangkong di mana-mana. Air jadi darah semua. Dan ternyata pada abad ini Allah menunjukkan kembali di India, Bu, untuk jadi hujan darah. Ini bukan kebetulan, linuriyahu min ayatina, bukti-bukti kebesaran Allah yang ditujukan kepada manusia abad 21. Kaget bosnya. Terus dibawa, diberitakan di TV nasional, hujan darah, getih ya, Bu. Di Canakaleb, setelah diteliti ditelaah, Masya Allah, ternyata betul kandungannya sama dengan darah umumnya. Masya Allah. Tos, Bu. Allahu Akbar. Bu, hujan lauk di Australia, Bu, tinggal. Munditasi hujan lauk mahanya. Dipelajari, wallahu alam, secara ilmiah terjadi karena ada puting beliung, semua kolam danau saat ditiup ku angin, qadarullah ditaikeun ka langit, Bu. Nah, berapa saat kemudian angin reda, laukna mauragan, Bu. Masya Allah. Iza aroda syai'an ayyakul fayakun. Tidak ada yang mustahil bagi Allah, termasuk Isra Mi'raj. Mustahil menurut manusia, tidak masuk akal. Mungkin Allah sesuatu yang sangat mudah. Kun fayakun, jadi maka jadi. Ditarik ke luhur. Berapa saat kemudian Allah menurunkan ikan-ikan itu. Baik, nyenak baskom, bangkong ya, Bu. Begitu cuaca udah terang lagi, nama lagi di langit rabeng hujan lauk. Masya Allah. Baik, nyenak tolombong, Bu, tanean. Stories of fish falling from the sky have been told for centuries. Kaget kan, Bu? Gagak ya, kaget tuh. Date from this century alone. Masya Allah. Hirup nih, Bu, tuh. Sometimes they fall in a frozen state, suggesting a spell in the storm cloud. Ucing yang melohok. Ucing yang melohok. Nah, cenah lauk di langit cenah. Allahu Akbar. Besides fish, newts. Luar biasa di jalanan pak petruk tuh. Masya Allah. Allahu Akbar. Sekali ieu teh linuriyahu min ayat, sebagian tanda-tanda kebesaran Allah untuk manusia zaman kiwari. Keluar nginum kopi mau di Korean mah, Bu, mah kaeta nguseur pisan. Masya Allah. Setimbul banyak ilmuwan yang masuk Islam akhirnya, Bu. Masya Allah. Masaru Emoto, peneliti asal Jepang. Masaru Emoto meneliti tentang air Zam-Zam dan menjadikannya masuk Islam. Peneliti air Zam-Zam, Bu, orang Jepang. Kenapa Rasul mengatakan tidak ada makanan yang terbaik, minuman yang mengenyangkan kecuali Zam-Zam? Doa naga hebat kan? Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan wa syifaan min kulli. Terus hafal ira angkatna tuh, yang angkat ke Mekah.
Diteliti ku ilmuwan, ternyata subhanallah jam-jam itu memiliki sejuta zat yang tidak dimiliki oleh air yang lain. Masya Allah. Dan akhirnya dapat hidayah, baca syahadat, masuk Islam. Tuh. Sang satrasna bu, pun di sekarana duika sunten bu yasiganaya tos saya. Tilu, naon bu? Hiji sebagai ujian keimanan. Dua, bukti kebesaran Allah. Tilu, turunnya perintah melaksanakan sholat fardu 5 waktu. Berarti sadra can isun berat bacan ayat sholat fardu 5 waktu Pak. Itu can Ramadan di Mekah mah kita. Itu paling ayam mubit Pak. Ya lajeng saum 9 hari tanggal 9 bulan Zulhijjah disebut Arafah teh. Ya, tapi Muharram can aya Ramadan. Kita umat Islam kita maraos teh salat Bu. Terus waktu 5 kali salat tadi da mari can lungsu ayeuna. Lungsu perintah salat teh sabada Isra wal Mi'raj. Kenapa masih salat? Hadirin Allah. Semua perintah-perintah Allah, syahadat, salat, zakat dan seluruhnya Allah perintahkan melalui malaikat Jibril alaihissalam, memberikan wahyu pada beliau satun ka bumi disanggakeun Kanjeng Nabi SAW. Tapi nika Allah bade marentahkeun salat henteu miwarang malaikat Jibril. Sauma Jibril sampaikan yo ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumussyam kama kutiba al ayah. Kenapa saum banyak? Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allah mengatakan haji itu walillahi 'alana hajjul bait man istata ila sabil. Jibril sampaikan ke Muhammad yo kitu Pak. Dan berbagai cara malaikat Jibril ngaduikeun wahyu. Nah, nalika Allah beliau mengatakan salat henteu miwarang malaikat Jibril samper habibana utusan kami Muhammad sallam bawa ka dieu. Subhanalladzi asra bi abdihi lailam milan. Naon lagi napa? Ieu tawis pangmubasi sepakat menandakan perintah salat itu ada perintah yang paling penting semua ibadah setelah tauhidullah. Atas setelah tauhid adalah salat. Nabi taros ya Rasulullah, ayul a'mal habbu ilallah, amal apakah yang paling sangat dicintai Allah? Semua amal dicintai Pak, tapi yang paling sangat tilu jawaban Nabi. Nu kahiji adalah berjihad, nu kahiji Bu, Masya Allah, salat kalabat muka dua. Rasul ngadawu ya dirikanlah salat 5 waktu. Yang pertama al-jihadu fi sabilillah, berjihad di jalan Allah. Yang kedua dirikanlah salat. Yang ketiga baru birrul walidain. Hadirin Allah, tinggal dina Al-Qur'an Pak, kurang simpulkeun Pak meh gampil ngaosna. Aya jami sok salat tapi diancam ku neraka. Kumahanya? Sok salat tapi neraka. Kelompok kedua, alhamdulillah salat surga. Mending mana Bu? Salat lebet ka surga. Tilu cirina khasyiun daimun yuhafidun. Sing husu khasyiun daimun sing dawam yuhafidun pelihara kehusuana sangajabina. Nah salat ka neraka opat jawabanna ya ayatna. Di antawisna fawailul lil musallin, neraka we tempatna pikeun jamaah nu salat. Anggo si Abah moal salat komo masalah kakung fi sakor, Allah bakal naros ka penghuni neraka sakor. Kena kunaon maraneh neraka sakor? Qalu ajawab lam naku bina musallin, baheula dicita putara salat. Teu salat neraka sakor. Salat malaweung neraka wel. Nu kumaha nu malaweung teh? Alladzina hum an sholatihim sahun. Hiji sahun lalai, ima lalai waktuna, lalai nuju sholatna. Allahu apa ngupingkeun imam ngaos Al-Fatihah nulis raos gitu. Wujudna mah jrimna mah aya ikhlas, hatena ka pasar jalan-jalan. Eta lalai. Lalai pada sholat tidak membekas.
Aqimi sholat, inna sholata tanha anil fahsya'i wal, dirikan sholat. Sesungguhnya hamba yang telah mendirikan sholat dijamin tidak akan berbuat dosa, tidak mungkin berbuat maksiat ku sholatna. Usah gede ya sholat mabuk kene, betul. Sholat nyempeng balak genep kene, betul ya. Sholat nyempeng ngelek hayam kene, tong ngalepatkeun sholatna. Berarti sholat tamat, sholatna terasang pada tingkat aqimus sholat, nembe amilus sholat. STMJ, sholat terus maksiat. Kumaha tuh perbaiki sholatna. Pertarosanana ta urang kalabat tu mana nyepeng sirah sagala tuh. Saya termasuk kelompok mana cenah gitu. Mudah-mudahan kalabat jaminu khosyiun an khusyu. Ada gini makullah pertarosan. Kenapa harus sholat? Ibu, anu parantos sholat alhamdulillah janten naukidan Pak. Janten khusyuk kayak mas sholat teh. Langkung diparatoskeun kayak. Model kieu teh kayak pinu berjamaah subuh insyaallah. Pada kaem subuh sok kieu pinuhna. Pada wajib salat subuh jeung nepi ka dieu mah. Masyaallah. Bu, salat subuh Al-Isra 17 ayat 78. Khusus ayatna. Ya. Aqimis shalah liduluki syamsi ila ghusil lail wa qur'ana fajr. Innal qur'ana fajr kana masyhuda. Al-Qur'an surah Al-Isra surah 17 ayat 78. Dirikanlah salat ketika matahari tergelincir sampai malam, duhur, asar, maghrib, isya. Subuh mah benten kalimat lagi wa qur'ana fajr. Khusus dirikan salat subuh. Nah, sebab innal qur'ana fajr kana masyhuda. Sanyana salat subuh mah beda jeung doa tadi, naon disaksikan ku para malaikat. Malaikat mana? Malaikat yang bertugas malam dan malaikat yang akan bertugas siang. Kempeng ngariung di Al-Ikhlas. Subuh Pak. Baik sang malaikat dan ngadoakeun ka saha? Kanu salat di Al-Ikhlas. Udah imam doakeun. Doana Allahumma gfir lahum warhamhum, ya Allah ampuni mereka, rahmati mereka. Naros Bu, pami malaikat ngadoa di ijabah mah ku Allah. Yakin Pak. Satu lagi At-Taubah Toha surah 20 ayat 102. Ternyata kunci rezeki teh aina salat. Allahu Akbar. Karena anu jantung pemasaran ke masyarakat iya tak jangan kepasihan bantuan teh itu teh dagang rugi tani kuhama lauk paraeh tu iya kumaha ya Allah kekedah seteori Pak koreksi sholat orang masing-masing sabada orang batu serasuk istri koreksi terus gitu budak incu mertua mainan tuh anu aya di bumi orang masing-masing pastikeun sadayana yukimuna sholah 5 waktu. Mana ayatnya? Panjang tingbunya, sekedap. Allah ngadawukeun wa'mur ahlaka bis sholati, perintahkan olehmu keluargamu supaya sholat. Wastabir alaiha, ngan omat sing sabar. Tuh, Allah masih sabar ka urang nalika ngadawukeun sholat. Yang sholat, mak sholat, sing sabar. Masa udah pang hese di keluarga ngajak sholat, terus baik ajak botram, padahal heula. Ajak piknik, kajing kanyuk ngutang, ajak sholat, bapak tipayun, cek emak, cek bapak, emak tipayun, budak kayak kagok Pak ya ke main game. Padahal Allah ngadawu janji Allah la nas'aluka rizqa nahnu narjukuka. Ulangi, nahnu narjukuka. Al-Isra Toha 132. Kami enggak minta rezeki kepada kalian. Teu butuh sholat aranjeun teu. Justru anjeun sholat kami anu bakal ngabagi-bagi rezeki ka aranjeun. Ke atas? Kenapa harus sholat? Punten Pak, ada detail ya. Langkung 2 menit rumahnya apa kades ya? Yes Bu, yos, hiji, ingat hidup di dunia hanya sementara. Leres? Ibu gaduh ibu Rahman terus ngantunkeun, gaduh akin ini terus ngantunkeun, terus berapa puluh tahun, 100 tahun, panjang mana kinten hidup di alam kubur, hidup di alam dunia, alam kubur Pak, alam dunia sementara.
kullu syai'in halikun illa wajah. Semua yang ada dalam dunia pasti akan musnah. Pangkat jabatan yang diagung-agung Islam mualami, Mbak. Tos mewat maatos dikubur, dadah. Nu aya tinggal tanggung jawab. 2. Kenapa harus sholat? Ingat usia kita tinggal sisanya. Kibados kena puluhan, nu kapain duka teuing, Bu. Panjang mana? Panjang terus kalangkung, panjang nu bade ka alaman. Nyawanan. Wallahu a'lam. Mung ninggal sejarah terus ngantunkeun rata-rata sesana wallahu a'lam. Wan teu uninga. 3. Kenapa sholat? Ingat akhirnya kita akan tahiyya, Pak. Ujung kehidupan manusia, siapapun dia, sekaya apapun, sekuasa apapun, siapapun, tetap kullu nafsin za'iqatul. Bu, ai konglomerat maut moal dikubur, Pak. Ai artis maut moal meot. Ai nu bunghar maut moal. Nu miskin urang ini sadarnya. Alhamdulillah. Mung hiji nu tarang sok Bu, mun tiasa ngawalar 3 patarosa atau hiji we di anda istilu, insyaallah umroh gratis 8 Syawal. Siap? Hiji, kapan ibu bapak maut? Kedua, di mana bakal maut? Terang. Katilu, apa yang menyebabkan kita mati? Terang? Cabut dia hadiahna. Nu kaopat mah kade ulah terang, Bu. Harus dijawab yang saklek, yang pasti sebelum meninggalkan al-ikhlas. Naon tah? Dalam keadaan apakah nanti kita mati? Ulah terang. Allah nyagikeun 2 kematian, husnul khotimah au suul khotimah. Milih nu mana? Kedah milih husnul, wala tamusunna illa muntos husnul khotimah. Dunia teh kecil, nggak ada apa-apa. Kematian bagi orang yang beriman, subhanallah, bukan satu penderitaan, kenikmatan yang sesungguhnya engketos maut. Lagi, sejamin sieun ku maut, Pak. Ibu sieun ku maut? Sieun, batuk ka dokter, riut ka dokter, ditajong ka dokter, jauh kana pujit ka dokter. Sieun mewat. Bagi hamba yang beriman, kematian itu bukan sesuatu yang menyedihkan, sesuatu yang menggembirakan. Mana ayatnya? Quran surah Fussilat 4 hiji ayat 32. Allah ngadawuh, innalladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu. Mereka yang mengatakan Tuhan kami hanya Allah, lantas beristiqomah, telundut keinduan, tegedak sekali la ilaha illallah sampai akhir hayat dia ucapkan sakitu syaratna, Pak. Gering ipuh kade tong lumpat ka itu ka dieu kanu palinteur ka dokter we sumping. Dagang tetes semplek nincak samplak kitu sakieu lain kade ulah make bumbu nu parugu. Salat benerkeun. Punten da kasan kalapasannya leuskeun salatna, nyungkeun ka Allah. Gelutuk maut tidak akan istiqomah. Maka insyaallah muntos kitu Allah ngutus para malaikat, tatanzu alaihimul malaika alla takhafu wa la tahzanu wa absyir bil jannati allati kuntum tu'adun. Kabeng lungsu malaikat nepangan urang sadaya nalika menjelang maut. Quran pain nyarios. In maju bade sakatu maut teh diriung ku malaikat. Palai. Badayeuna ngogingkak lupunduk. Bayeuna malaikat Bu ngaduikeun 3 gama gembira. Kabar gembira. Hiji, tong sieun. 2, tong sedih. 3, bergembiralah engkau wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Bergembiralah kalian dengan surga yang telah Allah janjikan pada kalian. Encan maut Allah mengizinkan mata batinnya melihat tempatnya yang akan ditempat di surga. Wih nu maut musuh tema gumujeng, Pak. Di temuan duit 10 gepok maka bitaheun. Asapa tos ningal tempatna di surga. Masya Allah. Tah dakwah berose hayong eta, Pak. Mudah-mudahan dijabah ku Allah. Hadirin rahimakumullah. Ingat semua dunia ini akan hancur, 5 wafatlah dalam keadaan husnul. Bu, orang gambarkan Bu. Nah, tinggal Bu, usia orang tak tinggal. Bagaimana perubahan manusia 2 tahun lahir, 2 tahun
budak TK lebat SD tinggal botongi cepu lebat SD SMP belasan tahun SMA 18 tahun kuliah 27 tahun lulus nikah boga budak hiji gede budakna kawin budakna boga budak ri jadi incu jadi nini pe ngan sakedap Pak teu sambil minta acan proses hidup manusia itu Bu dikawit lahir bayi budak TK SD S2 terus gitu meot we rugel kacidak mun yuswa urang ieu ngan sakada dianggo hardolin hardolin mun teu ibadah teu salat kapinaon ka embe gitu kapinaon ka kebo punten Pak gak ada kasahnya embe ka hartos gitu Bu hayam mah manfaat sadayana ge nogna awis dagingna raos buluna ini mah kotorana di Bandung mah di karungan awis Bu jelema bunghar kaya raya teu ibadah teu salat paeh dagingna naudzubillah nog putri ieu mah bade naudzubillah berharganya manusia karena keimanan inna karamakum indallahi atqakum sesungguhnya manusia yang paling mulia di antara kalian insyaallah manusia yang paling bertakwa. Terakhir, ulah janten manusia anu kaduhung di akhir hayat. Ayeuna mah bebas da diberi sehat we pada istijab teh disungkun ku Allah. Punten dari maksiat mah Bu sehat wae. Si Firaun teu pernah ngeri huntu tah. Firaun mah teu pernah gieu sirah, bunghar kaya raya. Kade tong waka puas istijrad sungkunan insyaallah. Sugan we atuh ke geus kolot tobat sugan kalain tobat kalau ngomong anna rabbul a'la aku Tuhan yang lebih tinggi ketimbang Tuhannya Musa gitu dikarebekeun di laut merah namanya ya Allah abdi tobat ayeuna percuma tah urang ulah kalebet siga jami anu kitu kaduhung di akhir hayat aya kitu aya man contohna sok mangga tonton Bu tong icep Bu yeuh pelajaran ka urang sadayana. Ya Allah, sesingkat itukah kehidupan dunia? Padahal aku baru saja memiliki rumah impian yang baru kutinggali. Namun kini aku menjadi penghuni pusara. Pila geus jadi geus hebat, yang istirahat, deg deusian isukan pindah peuting eot. Teu cios di linggihan. Di mana tempat yang dia tempati? Tuh, kuburan 1 meter kali 2 meter. Tempat tidur yang empuk kini berbantalkan tanah. Allahu Akbar. Taman belakang inilah tempat aku melepas lelah. Kini beristirahat dalam kubangan lumpur dan timbunan tanah. Istriku begitu terpukul sedih menangisi kematianku. Oh, sedih atuh. Harita mah. Setahun kemudian kawin jeung batur. Namun kini dia telah bahagia dan sudah menikah lagi. Tuh Bu, imah mewah teh kumanehna. Walaki batur. Matak ayeuna Pak, bade infak mah teh ayeuna. Bade sulaku mah teh ulah tos meot. Geus maot mah lain harta urang lagi. Inna lillahi wa inna ilaihi semuanya kembali mihak Allah. Mobil mewah, kendaraan itu segala macam kembali ke Allah. Anu bakal nyangsangnya anu diwakafkeun satu acana maut. Taskeun. Aku terbaring sendiri dicekam kesunyian. Tawa anak-anakku begitu ceria menyambut kedatanganku. Masya Allah. Kini berganti sunyi dan nestapa. Kekayaanku telah diambil dan dibagi-bagi kepada ahli waris dan orang-orang. Sedang yang kubawa hanya sehelai kain kafan yang lusuh. Allah. Ya Allah, aku benar-benar kehilangan. Kehilangan waktu yang kuhabiskan sia-sia. Kehilangan kesempatan untuk bersujud kepadamu. Kehilangan ladang untuk menanam pohon-pohon amal baikku. Kehilangan seluruh harta yang dengan jerih payah telah kukumpulkan.
hanya sempat sekeping rupiah yang pernah aku sisihkan untuk akhiratku. Namanya ada nu buleud 2000 buleud kecil. Rasul ngagamakeun nanti di akhirat manusia akan dikepung oleh api neraka, depan, belakang, kiri, kanan, panas. Aya makhluk set menghijab dia. Ditaruh saha bro, maneh bro? Aku infak yang kau lupa, yang dulu kau masukkan ke jumahan teh. Apa gitu mah baheula teh merenya? Ya Allah, di pintu kubur ini aku menunggu doa dari anak-anak yang telah kubesarkan. Tapi mungkinkah mereka bisa memohonkan maaf atas satu dosa saja yang pernah aku lakukan? Karena aku telah teledor mendidiknya. Kubiarkan mereka bebas bergaul hingga menjadi anak yang hilang arah hidupnya. Siap ya? Lagu-lagu lebih mereka hafal daripada sebaik doa untuk keselamatan akhiratku. Masya Allah. Berlinang air mata, tapi budak serik yang nyuncikan orang nyuncikan putus jeung kabogoh tinggal. Bukan sedang menangisiku. Terbangun malam, budak udang peting lain ngadoa tahajud jang kolotna nonton bola. Tah ketika lupa. Ai mangga teh orang tata mulai dari salat Pak. Sing isin ku makhluk Allah, hamba Allah tinggal ibu. Makhluk Allah tegaduh sampean boga leungeun tapi masal 5 kali sadinten sawengi tidak pernah telat berjamaah ke masjid. Isin ku nu kieu Pak. Orang dipasang jag-jag belenjak sehat masih loba atuda ke masjid. Tapi hamba Allah ngarayam ku panangan. Dan saus sap pertama hiji deui ieu mati balik Pak, ieu mah kadu panangan terus sampean, ieu mati balik ku tinggal Allahu Akbar teu gaduh sampean ngan gaduh panangan tapi tiap wengi tahajud budak sapotong geus kolot aki mah cenah justru geus kolot Pak kudu getol tinggal. Perkenalkan, ini adalah Muhammad Abdurrahman, pria berusia 115 tahun yang hidup di Bangladesh. 115 tahun. Dia selalu melaksanakan sholat 5 waktu di masjid, meski matanya buta dan tubuhnya telah renta. Sebagai penunjuk arah, Abdurrahman mengikatkan tali di sepanjang jalan dari rumahnya ke masjid. Di masjid yang dibangun di atas tanahnya itu, dia bertugas sebagai muazin sekaligus imam sholat. 115 tahun socana teu ningali leumpangna geus bongkok tapi nggak pernah telat adzan, nggak pernah telat takbiratul ihram karena beliau sebagai imam ngantengkeun tambang di bumi ka masjid ame gancang tepi. Allah Rasul menyatakan jadikan laki-laki yang kuat di hadapan Allah. Kuat naon? Kuat kaera lain. Laki-laki itu laki-laki yang bisa memenuhi undangan Allah sehari 5 kali. Hayya 'alas shalah lohor sumbing masjid. Wih kami hayya falah asar sumbing masjid. Ke di kebon di pasar di mana di pasar di sawah simpen heula bade asar kedap deui simpen buah ke masjid. Nuju jalanan tinggal bu. Tidak ada satupun yang bisa menghalangi dia untuk hadap Allah. Diparkir mobilnya, ampakeun sajadah. Allahu Akbar. Nuju neangan lauk nelayan di lautan tiga. Bios tegaduh panangan sukuna wungkul. Masya Allah. Ini laki-laki yang kuat ya dapat. Seorang kakek dan ini silih tuntun lain shopping bu ke masjid Jumahan. Seorang nenek dengan setia mengantarkan suaminya untuk pergi sholat Jumat. Nenek itu berjalan perlahan di depan, sementara sang suami memegang tongkat dengan langkah pelan mengikuti di belakang menuju masjid bersama. Momen sederhana ini sakinah mawaddah orang manu asli teh nu kieu. Allahu akbar. Mudah-mudahan kula orang sedayana sing sakinah warahmah ya. Hadirin sekedik Pak. Kade so Nabi mun bade salat kedah tenang as-sakinah as-sakin tong rusuhan deui tenang. Ulah rusuh siga ieu tah. Pedoman salat siji deui Bu kedah istiqomah.
ya dilarang dan dikir dia berjamaah kereta api can maju maghrib sumping mending sholat heula saya Bu mung pas 2 rakaat kereta api disada Bu akhirnya ngabatalkeun sholat hiji-hiji kade Bu fawailul lil musallin hati-hati An-Nisa ayat 101 dalam kondisi apapun sholat teu kengeng dibatalkeun bubar Bu cek imam teh moal abdi masjid moal kabaku sakabak-kabak ternyata dipercepat sholatnya tahiyat langsung salam tuh tuntuna lompat ngabatalkeun sholat geus naik kana kereta api ulusna tinggal sing istiqomah terakhir Nabi ngadawu ulang ada mesap tunggal di belakang Pak ayu idis sholat dipegang diulangi sholat antosan batu teu aya toel nu payun kenca teu ngalieu katu teu marean bingung kumaha ieu nu tengahna alhamdulillah mundur geus mundur ais ditoel deui kade tong diturutan kade oh sono kene butuh sajam langkung kapayu mudah-mudahan Pak Kades tong sering ting Pak Kades itu terus bakal di desa urang teh terus bakal ya sidunya 2 kali Masya Allah karunya batur kagehan desa sanes mangan suping ieu enjing kosong dah oke sang satrasna Ramadan teras sawah nyambung teras insyaallah hatur nuhun kana paratosanana hapunten kalapan Pak Kades Pak Kubu alhamdulillah nuhun udah nake program sawal biasa nama teh sawal silaturahim hatur nuhun hapunten kalepatan kekirangan mugi Allah azza wa jalla paring topik hidayah kang sedayana nu panos getol ka cicing langkung getol anu taacan mudah-mudahan saking taufik hidayah janten ahli masjid panitia sadayana mahasiswa hatur nuhun Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman yanfa'una amin ya rabbal alamin walhamdulillahirabbil alamin hapunten ke-18 assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh